Satu acan ngaos, orang sasarengan ngaos salawat Ibrahimiyah tabarrukan kapun guru anu dicolongo kakersana abah sepuh oge kak abah anom. Mudah-mudahan tapak ilmu di dia sing dicangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihil kiram syayun lillahi lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yushalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina ibo wa barik ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad kama barak sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum jidallahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamdum majid Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina madkama sholat sayyidina
ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. La ilaha illa anta subhanaka inni nadzalimin fastajabna la wa najjainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal min fastajabna la wa najjainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal min fastajabna la wa najjainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina sabi sayyidina rasulillah yajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ja'al salawatika barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammadin abadika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulil rahmah. Allahumma mansur maqamam mahmud alladhi yakbitu fihi al-awwalun wal-akhirun birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim 'ala jamiil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafaat wa ala alihi wa sahbihi dzawin nufusiz zakiyat amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim tabarrukan bi dzikrihi a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Al-ayah. Wa qala habibuna wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti wa yuzo al hadis au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Nu Maha Suci shalawat salam tercurah kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, kerabat, tabi'in, asba' tabi'in.
teristimewa segenap para kiai, para ajengan, para ustad, para guru ngaji, wabil khusus kakersana, Kang Ustad Ali, Kang Ustad Bukhari, Kang Ustad Ombi, Kang Ustad Enton, kasepuh-sepuh orang, Abah Haji Tolib, OGDKM Masjid Al-Hikmah, Abah Haji Sardan, Ketua Irmas, Bapak Ebek, Nungus Cager, Burutna. Tehilap segenap sahibul haul, keluarga besar almarhum almakfulah Abah Haji Asdi, Ustaz Usman, Abah Haji Agus, Haji Hukmi, Bapak Hair, mudah-mudahan sadayana sing paranjang umurna, sing sehat jasadna, tambah berkah ilmu jeung kahirupanana, serta senantiasa Allah lindungi fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, sipil militer, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro, Bapak Lurah. Nu hadir nu teu hadir, mudah-mudahan sadayana sing ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah haul anu ditakdirkeun hadir peuting ieu, anu dikersakeun aya poe ayeuna, mudah-mudahan kumpulna urang sing dicatat sebagai amal kebagusan, sarta urang jadi ahli surga. Amin. Urang kabehan asup ka surga. Amin. Urang kabehan asup ka surga. Amin. Urang kabehan asup ka surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hayang tah henteu mangka surga mah. Hayang tah hayang jasa. Cepet apa lambat? Mudah-mudahan ku barokahna almarhum almakbulah oge barokah naon nu kurang dibaca sing jadi sabab andai kata aya nu gering calalager deui. Amin. Mun aya nu balangsak sararugih deui. Amin. Mun anu bloon calakan deui. Amin. Nu dengdek jadi lempeng. Amin. Anu boga hutang mudah-mudahan aya nu mayarkeun. Amin. Anu duitna di laluar mudah-mudahan gerama layar. Amin. Anu tilok salat jadi rajin salat. Amin. Bicara ngaji jadi rajin ngaji. Amin. Musalakin haram jadah mudah-mudahan tobat. Amin. Anu bigangna jadi copet sok nyokotan duit salaki mudah-mudahan tobat. Amin. Anu mitohana galak mudah-mudahan kontrakanana dibikin. Amin. Anu main slot leungeunna bengkak. Amin. Modar siata. Jelekeun isukan. Nu bengkak nu slot. Mudah-mudahan segenap yang Allah takdirkan hadir pada malam hari ini Allah jadikan sebagai ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan inayah ti Gusti Allah urang kumpul di dieu dina acara ziyadah tambah-tambah ngaduakeun ka guru urang almarhum almakfulah. Anu tadi secara singkat riwayatna diceritakeun bahwa almarhum almakfulah bukan manusia biasa tapi manusia luar biasa. Sebab anjeunna geus sesuai dengan kaidah anu boga ilmu amal jeung magahkeun ka batur. Maka para jemaah rahimakumullah, Gusti Allah nyieun makhluk dipastikan kahirupanana. Gusti Allah nyeun makhluk geus diputuskeun beres urusanana. Gusti Allah nyeun makhluk geus ditakdirkeun jalan kahirupanana. Lamun cak Gusti Allah sugih sanajan orang dieu gawena hees bae pasti bakal sugih. Betul.
Lamun cak Gusti Allah balangsak sanajan gawe di KMK 30 tahun. Sugih ta moal. Aya tahu contohna. Anu gawe 30 tahun teu sugih-sugih aya tahu. Aya taloba. Loba tengah badeg. Gawe teu sugih-sugih. Teu gawe bahkan jadi sugih. Berarti gawe jeung sugih lain urusan. Janu gawe teu jaminan jadi sugih, nu hayas bae teu jaminan bakal balangsak. Betul. Mamang hayas bae mah gawena hayas bae ngalumbuk ka seuseuheun. Isuk hayas, beurang hayas, sore hayas, 40 tahun hayas sakali hudang meunang gusuran. Hayo coba. Mang gawe di pabrik ye. Gaji 4 juta setengah. 10 bulan ngan karak 45 juta. Eta geus mun teu dahar teu ngarokok. Kali 12 bulan kurang lebih 60 juta. 10 tahun 600 juta. Mamang 600 juta tina 10 tahun gawe. Eta geus teu dahar teu ngarokok. Nyana mah hees bae 40 tahun hudang-hudang meunang gusuran 500 juta mending mana mang? Ternyata kahirupan mah geus diatur ku Gusti Allah. Ulah ngecak jelema kulantaran imah bagus, eta jelema pasti bakal senang. Ulah ngecak mobilna bagus, eta jelema pasti bakal bahagia. Sabab bahagia jeung senang mah teu diukur ku jabatan, teu diukur ku loba duit. Coba geh mang. Lamun mamang hirup timimiti balik datangkeun kandeuk paeh usaha bae. Henteu masalah, bebas. Atau gawe bae ka pabrik. Begitu rekaman dibuka ku malaikat panresep mang. Dibuka Senin, isuk macet, balik sore macet. Kitu bae. Selama 40 tahun rekamanana eueuh robah kitu-kitu bae. Termasuk nu hees bae, begitu dibuka rekaman ku malaikat Senin hees. Salah sae. Rabu hees, Kamis hees. Oh, cek malaikat jelas ya. Barang dijele orang mana? Bunut. Wah, dijere. Oh, anak buah mang ebek ya. Ternyata mang, anu nyiptakeun bahagia lain harta benda. Guru urang di dieu mah Abah Haji Asdi. Musolana musola panggung. Pagaweanana magahan. Dunia teu pati boga, tapi hatena jembar. Hakikatna konglomerat cak Gusti Allah. Jalma sugih cak Gusti Allah. Kadang-kadang urang imahna gede. Oh, imahna gede jasa. 18 tingkat lah. WC dihendep. Kamar di luhur. Asal ngising terjun bebas. Oh. Mang nu sugih mah capek mang, CCTV dipasang, satpam disiapkeun, herder di unggal juru. Nu sugih mah pegel deuk asubaya harese, coba jalma susah mang. Senang jasa HS di patengahan, lawang dibuka emerekan, bangsat silakan masuk. Oh, sita mikiran naon mang? Nyaman jasa. Tesien leungit teu naon sababna atuh senang hate. Nu matak lamun dunia dianggap boga urang pasti bakal berat. Ketika eueuh pasti bakal nyeri hate. Nah, ketika jalma teu bogana naon teu nganggap dunia aya jeueuh matak hampang dina kahirupan, jembar hate, ka mana-mana happy. Deuk nanya kula, mending sugih mending susah. Tengetan ye. Nu sugih jeung nu susah di akhirat selisih asup ka surgana tina hiji masalah kurang lebih 10.000 tahun. Nu susah geus diheula asup ka surga. Nu sugih angel keneh. Macet. Aya galian. Mending sugih mending susah. Mang, nu susah mamang ieu teu ngantik zakat. Teu kudu berangkat haji, rukun Islamna aya tilu. Syahadat, sholat, puasa. Nu sugih mamang aya lima mang. Zakat tambah jeung haji,
lamun istitoah, lamun sugih berarti nu susah mati lu, mantep. Mending sugih, mending susah. Iya rata-rata ya 90% nu ngariung jalma sugih jalma susah. Anu dae ka masjid ilu pangajian nu sugih nu susah. Susah. Metak pantes nu susah mah deket jeung Gusti Allah bakal deket ka surga, mending sugih mending susah. Jangan pernah ningali jelema tina tapak hartana. Tapi tapak ilmu kurang bisa dicekel. Abah Haji Asdi manusia hebat. Senangna lain kuboga kios, senangna lain kuboga kontrakan, senangna bisa ngamalkeun ilmu. Naon sababna? Ketikanya na geus wafat, ilmu nu pernah dipagahkeun. Yuntapa'u bihi. Nu manfaat keur anjeuna, manfaat keur kabehanana, manfaat keur nyokotna. Maka bakal ngocor terus ka jero kuburan. Dunia mah sakeudeung mah. Betul. Dunia mah sakeudeung jelema mah kadang-kadang teu nyaho nasib. Can puguh mamang kuari panjang umur, can puguh mamang kuari pendek umur, teu nyaho urang. Bahkan di antara nu ngumpul nu hadir kuari. Kuari bulan Desember, urang silih tengetan bae. Haol taun hareup, urang silih cirian bae. Coba. Nu hadir di dieu pasti cak ulama yeuh. Menurut teori min sunnatillah, teori kapangeranan. Di mana di hiji kampung aya nu ngajuru pasti bakal aya nu maot. Ayeuna di antara nu hadir cak ulama rarasaan bakal aya nu maot ja taun hareup. Nu kuari iluan haol taun hareup geus eueuh kira-kira aya teu moal. Coba nu belah mana kira-kira. Kuari iluan haol taun hareup geus teu iluan. Kiye, nu kamari Abah Haji Jalal di dieu guru sim guring ngisi acara. Haju kuari teh iluan geus maot aya tahu. Coba rarasakeun aya tahu. Ayanya. Aya. Kuari aya taun hareup eueuh kira-kira aya tamu. Mang, ternyata takdir Allah memang kejam mang. Bagi sebagian anu teu ngarepkeun kena takdir Allah. Aya jelema babaturan kula santri di Garut di keresek deuk nikah ka orang Limbangan, deuk kawin ka orang Limbangan. Limbangan daerahna pegunungan rada nanjak. Rada nanjak ieu. Ieu santri ngabesan atuh santri mah dikobong nyewa angkot tilu. Santri mah pantilok mandi. Naik-naik ge. Nu diondang saurang datang kabeh. Cekina lumayan ieu memperpanjang napas. Iluan ngabesan, bring keluarga guru dihareup, santri di tukang, panganten pangharepan, berangkat ke tempat panganten. Eta di tempat panganten geus disiapkeun mang, palangpang geus dipasang. Pajengan geus tetek. Haju amil geus aya, saksi geus siap, wali nage geus make jas. Mitoha awewe geus nyepeng kembang deuk ngembangan eta panganten lalaki. Dina baki geus disiapkeun, nangguan di lawang imah. Datang rombongan ti dieu. Brek, datang rombongan tarurun biasa. Seserahan disiapkeun. Seserahan disiapkeun kabeh geus dipasang. Nanjaklah babarengan kabeh leumpang. Berhubung jalana tempatna di gunung, jadi leumpangna rada lambat. Nanjak plek plek plek. Kurang lebih kakarak 6 langkah. Makna panganten bikang geus siap deuk ngalungan luhur. Panganten lalaki geus digandeng ku kolotna dihendep. Leumpang menuju ka luhur deuk dikalungan doang. Ti luhur ujug-ujug aya motor eueuh reman. Bau kenceng jasa mang. Kabeneran pas nabrak ka panganten sakali. Jugeh. Panganten lalaki koma jam 9:30 kejadianana. Diurus datangkeun ka jam 11 akhirna wafat di rumah sakit. Jam 11:30 guru-guru nyin rapat mendadak di majelis permusyawaratan panganten.
Rapat, akhirnya ditanya panganten bikangna sebab kejadian yang geus kos kieu. Akhirnya siap nurut sakumaha guru deuk dikawinkeun ka sahabat kumaha guru. Akhirnya guru turun datang ka rombongan mang santri. Aya wakil lurah keur HS diangkot. Bayangkeun mang teu ngimpi teu rencana nyana HS leumpang ge pan santri mah sendal hiji-hiji koneng. Atuh santri leumpang. Nyana keur ngarengkol bae ieu ngarengkol diangkot. Dihudangkeun, woi, hudang cak Akang. Atuh nyana peci santri pan kaletak jin mang. Beureum semulesang. Atuh kancing nyengkel sabeulah, atuh santri jin kumaha. Nyaho subuh ge nyaho salat nyaho heundeulah pokona mah. Dinangkotna. Diudangkeun gegeurean bejan guru anu nyana gegeurean si beungeut di injeuman jas dipakekeun sarung. Langsung berangkat. Ieu mang nasib. Nyana mah nu geus siap, geus make jas, geus make sapatu, geus dipeci hideung, geus didasi, deu kawin malah eueuh nasib takdir ti Allah kudu kawin. Ieu nu ti kobong teu niat-niat acan. Teu ngimpi-ngimpi acan deu kawin, hees diangkotna ge. Malah nyana nasib, ngeunaheun nyana mah palangpang teu mikiran, pajengan teu mikiran. Tinggal ngawin doang. Matak ieu urang dia dengengkeun jomblo. Beusing babaturan kawin ilu bae. Geus ilu bae heulan pokona mah. Engke ngadoa sugan we aya motor Reman. Insyaallah ieu nasib mang teu bisa diatur ku urang. Ja Allah nu boga nasib, Allah nu boga takdir. Ngan nu pasti mah hirup kudu aya elmuna. Naon sababna? Sabab urang bakal maot. Kawin teu kawin maot mah bakal. Betul. Loba jelema maot can kawin. Loba jelema maot geus kawin. Ngan nu pasti nu kawin teu kawin ujung-ujungna mah bakal nu kolot ge bakal paeh. Nu ngora paeh. Aki-aki. Nini-nini. Nu main slot. Maka cekang jeung Rasul diancam bari disindiran. Ismasita. Hei orang bunut, hirup sadayakna anjeun. Endek orang dieu ngaji bae, terserah. Endek orang dieu ciu bae. Oh, isuk-isuk ciu, beurang ciu, sore ciu. Kuari geng ariung mau ciu. Allah. Ih, terserah. Bebas jauh urusan masing-masing. Anak zinah baik. Temenangnya lebih risi mbak. Oh, haju ngeder-ngeder baik. Silahkan. Ismasita sadaik mah terserah mang. Dek ngaji baik. Dek tengaji-ngaji itu masalah. Dek tersolat-solat. Apakah dia pernah tujuh mata di uber-uber RT? Itu kan bebas. Di RT lagi akur. Bebas ternyata mang ismasita, tapi sing hade mang fa'inna ka mayitun anjeun bakal paeh mang. Hayo geus paeh kumaha coba hayo. Ketika urang asup ka alam barzah, urang asup ka jero taneuh, dikubur di jero taneuh. Anak ninggalkeun, pamajikan ninggalkeun, harta rebutan keluarga. Urang cicing di ruang landak ditutupan, make tataban, diganjel make gegelung. Kain kapan dibukakeun pipi nempel ka taneuh, suku nempel ka taneuh. Ketika geus lewat tujuh lengkah jelema anu nguburkeun, maka Allah bakal ngutus makhluk wujud tina seluruh amal yang pernah kita lakukan. Lamun amal bagus, Allah wujudkeun amal tersebut dengan makhluk anu sangat bagus. Nya kaset, nya putih, nya jangkung, nya caang, nya ramah, nya sopan, nanya ka urang, assalamualaikum. Dijawab ku urang, waalaikumsalam. Anjeun saha? Kula amal anjeun, kula salat subuh teh. Kula ngaji teh, kula magahan teh. Kula muludan anu 10.000 dibayar goceng teh. Kula ieu.
Ayo gitu aja. Blow on. Iya, iya kula. Kula adalah amal anjeun, kula puasa anjeun, kula Ramadan anjeun, kula salat anjeun, iya kula ieu. Ngeunaheun mang ditanya ku urang. Anjeun deuk naon ka dieu? Mang. Abah Asdi, tenang bae Abah Asdi. Mang Ebek, tenang bae Mang Ebek. Kula endek ngajawab kamungkar wanakir jadi pengacara anjeun. Tina tapak amal anjeun ngurusan ikatan remaja masjid. Ieu kula yeuh bakal ngajawab kamungkar wanakir. Amin amin. Kula bakal ngajawab kamungkar wanakir, kula bakal jadi pengacara anjeun. Anjeun mah tarim HS saperti hesna panganten, geus tinggal ngedeng doang. Mang Ebek ngeunaheun. Nyana nu bakal ngajawab kamu karena akhir Mang Ebek tinggal nyekel HP doang nyen status. Oh ngeunaan jasa ya Allah, alhamdulillah interview hari ini lancar ya Allah. Oh ngeunaan jasa mah ieu mun amalna bagus. Tapi lamun sabalikna. Ternyata amal yang kita lakukan dominan adalah amal-amal maksiat, adalah amal-amal nu teu diridoan ku Gusti Allah. Judi kah, mabok kah, zina kah, dan sebagainya. Maka Allah wujudkan seluruh amal tersebut dengan makhluk yang sangat menyeramkan. Nya hideung, nya jore, oh, nya sihungan. Useremang, nya sesentak ka urang. Kosalaki bibi lah. Haju urang, nanya anjeun saha, nyana bari serem bari molotot, cek nyana, waduh sial ayo. Anjeun saha? Nyana aku sorangan. Anjeun saha? Linggacor. Anjeun saha? Maxwin, Maxwin. Aduh. Aduh ya Allah. Anjeun saha? Tramadol. Eta bakal bebeja. Anjeun saha? Kula adalah maksiat anjeun. Deuk naon anjeun ka dia kula deuk bebeja ka malaikat munkar wa nakir. Bahwa sia salila hirup tukang main slot, sia salila hirup tukang mancing, johor lewat asal lewat. Aya tahu jelemana. Ieu kula adalah maksiat anjeun. Kula mancing anjeun anu sia lewat subuh johor asar maghrib isya kula ieu masyaallah deuk naon anjeun ka dieu kula deuk bebeja ka mun karawan akhir kula jadi pengacaranya na. Ya Allah ya Rabbi ieu kakarek di alam barzah mah ieu kakarek di alam barzah encan urang lamun asup ka alam akhirat can ditimbang can dihisab can kana surat oh mah masyaallah masyaallah matak Abah Haji Asdi mah ngeunaheun mah nyana mah ngeunaheun ilmu na nyalametkeun magahana na nyalametkeun amal na nyalametkeun bakal ngeunaheun matak santri mah santri santri mah yeuh santri sanajan engke na santri henteu wajib kudu jadi ustad santri henteu kudu jadi kiai karena ilmu yang mereka dapatkan di pondok pesantren bukan sekedar untuk menjadikan mereka kiai ataupun ustad tapi pikeun cacaang awakna nyaangan kulawargana nyaangan pikeun lemburna. Engkena nyana jadi pejabat, pejabat nyantri. Engkena nyana jadi pengusaha, atuh hatena santri, peka, aya muludan, cak nyana, ku aing tanggung. Sanajan pengusaha hatena santri. Nyeuleu majelis salim, can anggeus, sia keur naon tad, nyeun majelis salim. Aing ge ngarasakeun, geus nyokot bae semen ka material. Duitna masing-masing. Nu sugih pelit, blow on. Aya santri deuk ka kobong, Ceng. Aya Mang Haji. Deuk ka mana, Ceng? Mondok lah Mang Haji. Boga duitna tante. Tante Mang Haji. Hayang ngarokok tante, hayang. Nyokot ka Madura. Oh, Mang Haji jauh amat. Iye, jadi pengusaha teh santri. Nu matak cicing di kobong mah ilmu, lain sakadar pikeun jadi ustad jeung kiai, pikeun nyalametkeun awakna jeung kulawargana. Matak ulah sieun mondok, ulah sieun masa depan.
Jajak ulagi masa depan mah tidak aturku ijazah. Gawe silahkan, usaha silahkan, sakola ge itu masalah. Ngan andai kata taluk hati karena sakola pikeun ngurusan masa depan, taluk hati karena ijazah pikeun jaminan masa depan, itu adalah salah besar mah. Betul. Ngabadeg datang ke kuari, sarjana nucan boga pagawean. Jeuleu santri, teu pernah sepi tina pagawean. Sabab teori kahirupan. Setiap jalma nu hirup pasti bakal pae. Nah, di nu paelah aya kahirupan. Maka kehidupan santri di atas kematian orang lain. Well. Teu santri eta. Oh, atau emang kumaha lain sekadar ilmu nu dididik ku Abah Haji Asdi, dididik qanaah, dididik yakin. Urang teh yakin masa depan kumaha bae kumaha geudeung, pan santri mah dikobong ge kumaha geudeung. Atuh kumaha geudeung santri mah dahar kuari keur kuari geudeung mah kumaha geudeung. Naon bae nya nama beuki, pucuk mangga beuki. Pucuk nangka beuki. Pucuk awi ge beuki. Nyana mah teu pernah mikiran dahar jeung naon. Nyana mah teu pernah mikiran keudeung kawin ka urang mana. Sabodo mana geus puyeungeun, Ceng. Sia geus mondok, geus kolot, Ceng. Nyama, emang sia teh yang kawin, Ceng? Lah, sabodo ku mah mama, ku lamar rido. Daek teu ka anak RT, Ceng. Ari nyana daekeun melos mah. Ku lamar daek bae sih. Ceng, nu bener sih emang mun kawin kitu, Ceng. Ma, Aceng mah kumaha emak mah ridho sadikawin karena kumaha emak. Nu penting mah hirup liangan. Nges terserah. Orang bebas gula mah emak. Tak pernah mikiran masa depan kumaha. Tak pernah mikiran dahar jeung naon. Nu santri pikirkan. Kedeng nupai saha. Dikobong saminggu sabulan eueuh nu paeh-paeh santri mah geus ngomong bae dikobong haram jadah ya. Emang orang bunuh teu pararaeh kitu ieu nya. Oh ya Allah ya Rabbi. Nu matak ceng ulah sok milih-milih kawin mah saayana bae lamun diasongkeun atuh nu geulis atuh alhamdulillah lamun jodohna nu jore atuh alhamdulillah sabab geulis jeung jore jauh-jauh mah bakal pak bae. Bahkan anu jore mah istiqomah, nu geulis mah berubah. Nu jore mah pan mimiti kawin, jore. Anak dua ge tetep jore. Datang ka incuan tetep ngaranna istiqomah. Coba nu geulis ceng, mimiti kawin geulis, boga anak dua mah geus can puguh ceng. Boga anak lima geus lain deui. Geus incuan mah geus urang nyebut geulis, momonon. Berubah. Haju lamun Aceng paeh ti heulan pamajikan geulis kene. Kaimanan kurang, asup ka jero taneuh, bikang nu geulis dianjangan ku tatangga. Oh, janda mamang dianjangan ku tatangga, Mang. Pan di jero taneuh nyelek, Mang. Oh, nyeuleuh pamajikan dianjangan ku tatangga nya babaturan. Ternyata menikam dari belakang eta. Nyelek Mang hate mamang nyeuleuh bikang mamang dianjangan ku batur. Ahina roh mamang teu tarima. Naiklah ka tangkal jamu. Jadilah momonon eta mah. Coba lamun bikang mamang jore. Beuh, bikang mamang dianjangan misalkeun ku tatangga bikang mamang jore, mamang paeh di jero taneuh. Pan mamang mesem di jero taneuh. Cak mamang hakan ku sia kesed bikang aing mata. Dalam artian jangan pernah kecantikan seseorang dijadikan ukuran bahagia. Tapi jelema nu boga ilmu mah pasti bakal bahagia. Sabab nyaho kana paranti, nyaho kana purwadaksi, jeung nyaho kana kakuduan. Nu matak ketika urang boga ilmu, ilmuna sanajan seutik ngajilah di Habaji Asdi, dipake ku urang lalaunan, salatna dipake. Haju ku urang dipake lalaunan, zakatna dipake. Cekangnya Rasul Ismasita terserah urang deuk terobah bae ge teu masalah, urang deuk robah bae ge teu masalah, ja urusanana masing-masing. Tapi urang tiraku betah. Dulur urang geus maot, kolot urang geus maot, tatangga urang geus maot, urang ge bakal nuturkeun. Maka teangan amal nu bakal nyalametkeun di alam barzah kita.
carilah amal yang bakal menyelamatkan di jero kuburan urang. Kumpul-kumpulkeun amal ti kuari. Lalaunan amal ditendeun, dikumpulkeun, ditendeun, dikumpulkeun. Apakah ketika urang jadi jelema nu hebat harus berubah dengan penampilan kita henteu kudu? Ketika Mang Ebek rajin sholat, apakah harus pakai udang-udang? Teu kudu Mang Ebek. Apakah ketika urang anggota ormas hayang rubah ka Gusti Allah harus berganti pakaian mereka dengan pakai jubah? Teu kudu. Apakah kudu pakai sorban? Teu kudu. Dek dihargaan ku Allah teu butuh sorban. Dek dihargaan ku Allah teu butuh mereka anak kiai. Dek dihargaan ku Allah teu butuh mereka incu ustad. Sanajan anak kiai minantu abuya haten hasud sangke goreng kabatur. Pasti bakal dicilakakeun ku Gusti Allah. Sanajannya anak lain anak sasaha orang gunut henteu terkenal di dieu. RTGT nyahun BLT kalewat bae. Tapi deket jeung Gusti Allah ibadah teu ditinggalkeun. Sanajan boga duit saeutik teu pernah sepi tina sedekah. Jeung tatangga akur, jeung dulur akur, maka niscaya mereka pasti bakal Allah muliakan karena yang Allah lihat seseorang bukan dari tampilan fisik mereka, bukan dari turunan mereka, yang Allah lihat adalah ila kulubikum tina hate urang masing-masing, tina takwa urang ka Gusti Allah Subhanahu. Mata orang dia ulah minder, sanajan lain anak kiai, sanajan lain anak abuya, sanajan lain minantu kiai, ulah leutik hate surga milik urang kabehan amin. Ya Allah ya Rabbal, mata kuari mah amalkeun peangan amal nu bakal nyalametkeun di alam akhirat. Naon sababna ngeri di alam akhirat mah? Amal anu ringan-ringan bae mang. Maka sedekah paling hebat, nyalihi sedekah keur kulawarga hebat mang. Mamang moga duit babagi ka anak pamajikan mantep. Asal gajihan ulah dicocek bikin ka pamajikan. Neng, kakak menang gajian yeuh keur neng kabeh. Masya Allah, bikin kabeh ka pamajikan. Insya Allah moal balik deui. Jangan coba-coba salaki nyumputkeun duit dina naon bae. Kenapa sebab? Karena setiap lalaki nyumputkan duit dia nanawan bayi pasti kak nyahuan ku bikang. Karena irung bikang mah kos cucurut. Ini sebening babagi bayi. Babagi bayi jeung pamajikan mah. Ima bikang si heran. Tilok di urusan. Mang urusan pamajikan mah. Ajak ke lelempang entah kak. Cukup pamas. Ajak ke neng orang ka Stanley neng. Ajakan leumpangan pamajikan urang, senangkan pamajikan urang. Dahar atun mun boga mah hayu senangkeun. Nyana teh perjuanganna berat jasa mang. Pikeun ngadidik anak nu hebat perlulah tenaga seorang istri. Moal bisa Abah Haji Asih di kos kieu lamun istrina henteu hebat. Mamang teh deuk nanjerkeun agama Allah dengan cara kumaha bae geh pasti butuh dukungan pamajikan. Nah, tugas mamang ngurusan pamajikan dengekeun salaki. Anu nyeseh salaki, wajib salaki nyeseh. Lain pamajikan, nu masak salaki, nu ngepel salaki. Aya nu seuri bungah cekena hakan teh sia salaki. Nu nyeseh salaki, nu masak salaki, nu ngepel salaki, nu ngumbah piring salaki, nu ganti popok salaki. Iya hakikatna kewajiban salaki mang. Ulah senang-senang bae mang nyeuseuh nyeuseuh nyeuseuh. Kewajiban salaki mah kos kitu timimiti nyeuseuh, timimiti masak, meuli sayurna, meuli gasna, motongan sayurna, masakeunana, ngepelna, nyapuna. Iya kabeh kewajiban salaki. Haju ari bikang, bikang mah hiji ngurusan anak, nu kadua taat kana jadi salaki. Lamun cak salaki masak, masak. Muncak salaki nyeseh. Nyeseh. Muncak salaki ngepel. Eta tugas awewe mah nurut doang ka salaki. Oh, masyaallah. Matak ligang mah yeuh ngagentian kawajiban salaki digawean ku pamajikan, betapa pahala mereka luar biasa. Tinggal salaki rido doang bikang mah ka sorga. Oh, pokoknya mah salaki asal leumpang make peci geus doakeun bae ku pamajikan. Kak, ka haji ka mana? Dek ngaji. Ka mana? Ka Cilongok. Ya Allah, mudah-mudahan selamat rido. Sanajan salakina nganjang.
Sabab ayah jelema nu ngaji ka Cilongok ceodean doang. Kula pernah manggi aya orang bunut meureunnya. Ja eta ngaji di Cilongok diukna mah lain jeung pamajikanana. Ceuk ulah saha ieu nya teu wauh ulah. Mang ebek asana eta. Mata pamajikan mah ieu amal ngeunaheun jasa abdi. Ngadidik anak sina bauh ka Gusti Allah, haju bibi ngurusan anak. Sina rapih awakna, sina rapih hatena, dan itu adalah tugas mereka seorang wanita. Al-umhat al-madrasatul ula, indung adalah madrasah pertama. Anak dipagahan, anak dididik, yeh indung nu kudu ngurusan. Matak lamun anakna dengdek, jeuleuh indungna dengdek talempang, pasti dengdek. Matak indung kudu ngararapi anak, dan itu adalah tugasnya seorang wanita. Indung mah ngurusan anak, timimiti tina cai mani, lalaki mah ngeunah mang, neundeun saham doang, tilu osa tengah. Kaluar tilu kilo satengah. Bikang mah sanggeus kitu, can mabokna 8 bulan, can ngajuruna berat jasa. Bayangkeun betapa sakitnya wanita ketika mereka melahirkan. Tanyakeun ka Bikang mang. Kula deuk nanya ieu, Bi, ngajuru nyeri tah henteu? Cangkeng panas tah henteu? Mules tah henteu? Kapok tah henteu? Awe mah berat mang, dan mereka bertaruh dengan nyawa mereka. Ketika pamajikan ngajuru 240 urat besar Allah putuskan, dan itu bertaruh nyawa. Awe mah ketika ngajuru satengah hirup satengah paen. Masya Allah. Numatak cak burukula lamun salaki kaur lamun bikang deuk ngajuru, salakina kudu nganter pamajikan. Cekelan leungeun pamajikan, bacakeun alam nasroh, tiupkeun ka leungeun, usapkeun ka beuteung, ngarah proses ngajuruna lancar. Alam nasroh laka sodok, usapkeun ku salaki ka beuteungna, ka munbunan tiupkeun. Engke lamun cak bidan, Neng ngeden, Mamang ilu ngeden. Heh. Engke bibi ngajuru, Mamang ngising, geus kana. Ieu pan kudu babarengan ieu. Naon ngararasakeun? Naon sababna? Ngarah salaki ngahargaan seorang wanita. Ketika awewe ngaluarkeun getih, rasakeun ku urang. Getih yang mereka keluarkan, darah yang mereka keluarkan, moal bisa digantian ku salaki mang, kanyeri pamajikan. Ngarah mamang ngahormat pamajikan. Oh, Masya Allah. Komo mau anakna 12, mau anakna 17. Oh, Masya Allah. Broli. Bidan geus puyengeun. Ngarah salaki bisa ngahargaan kanu jadi pamajikan. Mereka bukan pembantu kita. Pada hakikatnya istri kita adalah partner kita mencari ridho Allah. Yeh, pamajikan teh partner. Ieu mah bisa nanitah bae ka pamajikan. Ulah tuh tah titah mang. Hayang ngopi doang geh, aleman jasa, nitah bae ka pamajikan, suguga bleg leungeun boga. Tinggal leumpang doang ka dapur, cicing di korsi, bikang di kamar, kunaon nitah ka pamajikan? Masa kawin 15 tahun teu nyaho kopi jeung gula? Lempang atuh lempang suku gableg ieu suku lempang doang. Pagawean nu bisa dilakonan ku urang, lakonan ku urang. Nu teu bisa dilakonan kakarak minta bantuan ka batur. Ulah aleman jasa mah. Pamajikan lain pembantu urang, betul. Lain pembantu pamajikan, partner urang nyiara ridho Gusti Allah. Tapi Bikang nu hebat, mah bikang nu hebat. Tengetan bi, cai kopi ye, cai kopi. Sakecelak tah, cai kopi tah. Sakecelak diuyuk ku salaki, celak. Tah ngecelak. Sakecelak cai kopi diinum ku salaki. 10 kabagusan Allah simpen, 10 dosa bibi diangkat ku Gusti Allah. Iya kakarak sakecelak doang, komo mun cai kopina disiramkeun ka mun salaki. Oh, gede jasa. Matak dikang hebat mah. Pagawean apapun dalam rumah tangga yang merupakan kewajiban suami, ketika diwakilkan oleh istri kita, 10 kebagusan Allah titipkan kepada mereka, dan 10 dosa wanita Allah angkat ku Gusti Allah. Masya Allah ngeunah jasa. Matak lamun salaki deuk ka dapur deuk nyeduh kopi, bibi miheulan, tanya ku bibi, "Kak, deuk ka mana?" "Ka dapur." "Deuk naon, Kaji?" "Ngopi."
Ulah ka haji, kulah yang menang kabagusan. Cak salakeun embung, aing embung mung aleman, hayang ku aing bae. Cak bikana geus ku kulah bae. Cak salakeun aku aing bae. Cak bikana aku kulah bae. Datang ka subuh ribut eueuh nyeduh kopi. Eta bigang naibat mangartikeun ka salaki, bu amal tinu leutik ulah disangka leutik di dunia mah mahaluzon, cak urang amal leutik horengan bakal gede. Nu cak urang dianggap amal hebat, can puguh jadi amal cak Gusti Allah. Pan lamun Imam Ghazali ketikanya diputuhkeun ku Gusti Allah lain kulantaran ngarang kitab Ihya. Cak Imam Ghazali keneh, mungkin tina tapak kaimpikeun ku muridna Imam Ghazali keur ngarang kitab. Dina mangsina aya laleur-laleur keur nginum, diantepkeun, teu digebahkeun dengan harapan laleur mungkin hauseun ditungguan, lalu datangkeun ka beres kakarak nyocol kana mangsi. Tina tapak eta ridho Allah ka Imam Ghazali. Matak amal nu leutik mang di lembur mah jeung tatangga ulah silih hewaan. Gara-gara urusan perbedaan tina pilihan, ulah sampai ulang ribut. Naon sababna ribut mah geus jelas diancam ku Gusti Allah. Atuh urusan urang masing-masing bae, terserah. Ngan singa de ribut mah kula ngalarang jasa. Gara-gara beda pilihan haju urang ribut. Jaga babarengan urang komo jeung dulur, komo jeung pamajikan, komo jeung tatangga. Sugih moal dibere henteu jadi menteri moal, poh ribut bae masyaallah. Ya, urang melempengkeun hate urang geus urang mah mending keneh ngurusan lembur sinama ridho Allah Subhanahu wa taala. Amal urang mulai lobakeun, salatna rapihan dan itu memerlukan ilmu. Andai kata urang namoga ilmu pan ngeunaheun. Anak magahan ka emak, anakna mondok sanajan can puguh jadi ustad, mana dipagahan? Ma, salat ma. Ma, salatna dipagahan. Nangtung ma, nangtung ma. Nangtung ma, nangtung, inuna nangtung. Suku nama ulah gede teuing ma. Oh, imah bikang salat. Gede jasa mukana. Teu bagus bi bikang ma ulah gede-gede. Bikang mah hangit. Bikang mah rada rapet ye. Sukuna bikang mah rada rapet. Ya, rapet. Mun laki karak buka. Laki buka ye. Buka ge ulah gede-gede mang kos kiper mang nanaonan mang. Oh. Eta mah ngaranna istirahat di tempat. Ye, nangtung mah biasa urang nangtung kumaha sih? Mamang tilok nangtung kieu mang satpam ta mah. Urang nangtung biasa bisa nangtung, iya nangtung nanti kos kia iya nangtung ngarana, kiam ngarana nangtung, mun kiam istirahat di tempat tuh, iya berdiri mah nangtung, eta cenakang pan lamun dibuka makang, purjah di sisi kok kosong, lamun kurang ayah lolong kerang di sisi disian setan, atuh si ade di sisi setan, di kolong setan nggak buat dengen aja, tak ya biasa lah. Ya nangtung santai, nangtung ye rileks urang teh deuk berhadapan jeung zat nu maha santai mang, nu maha luar biasa. Urang tuh kudu tegang, rileks bae mang. Urang santai ngeunahkeun awak ret, rileks urang. Nu paling bagus memeh salat istighfar heula mang. Ingat dosa jeung pamajikan. Astagfirullahaladzim ya Allah, hampura ya Allah, tadi bikal ngegebugan ya Allah. Beak di McDonald's ya Allah bikal itu. Istighfar, ingat ka emak ya Allah, hampura ma, hampura ma. Gabah ma dijual ku kula. Hampura ma, hampura ieu ma. Urang minta hampura ka Gusti Allah nyemang tina dosa-dosa jeung sasama ya Allah, hampura kakarak urang. Geus kitu istighfar urang maca kulhu, maca palak, maca anas. Lamun almarhum almaghfurlah guru simguring Abah Jelongok Abah Anom nyana mah ditambahan. La haula jeung innalillahi, la haula tilu kali, innalillahi tilu kali, la haula wala quwata illa billah. Kakarak mah niat urang talafut biniat itu, niat ngucapkeun niat usolli pardos subha subuh dan duha pan subuhna jam 8 mah subhanallah. Begitu sekali ya jam 8 ya subha subuh dan duha. Nah, ieu cik anak mah ucapkeun niat mah sanajan sunnah mah mending diucapkeun pikeun ngabantuan hate ngarahkeun deung niat mamang geus kabantuan. Rakataini mustaqbilal qiblati lillahi taala angkat lengan mah Allah. Mah, pan luhur amat. Lain kiper mah ulah luhur teuing. Handapan mah seutik
Ih, mah henepi kos gue samsurin sama mak. Nembakan juri sama mak. Tenaga dalam, iya mak. Iya, maka di teorian lah ku ulama fikih meneran karena tak-tak, lempengan karena celi. Allah, tuh sedep. Rada dibuka seetik, tuh udah dipaskeun. Tuh udah dipaskeun ini, pasannya pas. Pasan tuh. Angel ku gitu mang, kira-kira bae. Ayo dicekel ya, ayo dicekel. Allahu Akbar. Lengit berencelina yuk. Allah. Ketika lisan kita mengucapkan Allahu Akbar dalam takbiratul ihram, anak magahan, mak ucapkan ku hate, beungeut mama cukup kieu bae mak, cak hate mae, niat kaula salat cukup nerjemahkeun tadi diucapkeun. Beungeut kos urang, moal bisa urang mah niat nu bener moal bisa. Geus kos kitu bae. Ngarada hese, ngarada jadi was-was, Allah niat kaula salat subuh 2 rakaat jam 8. Sebab penting nyele bola eleh 2-0 karena Allah kaburangan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Oh panjang niat nabrang mamang. Allah. Eta selama lisan ngucapkeun Allahu Akbar, Allah hate ngomong nu kumaha tadi? Wa Akbar, kakarak. Leungeun diteundeut tuh anak nu bakal ngarapikeun. Ma, kakarak ma Allahu Akbar. Di dada meunang ngan kurang bagus. Di dieu teu nanaon. Dibujal ge leles. Handap bujal teu nanaon. Nu lagi dijajal kabeh Allahu Akbar. Batal tolol tamang. Sabab tilu gerakan anggota awak urang terus-terusan ku anggota gede, eta batal sholat. Tilu gerakan anggota badan besar kita tuluy-tuluyan dina sholat, eta batal sholat urang. Allahu Akbar gerak-gerak culak cilek ngabatalkeun ka sholat. Hitung kurang. Hiji, dua, tilu. Mata culak cilek ngabatal, lamun culak doang teu batal. Allahu Akbar. Bibi keur salat anak ngegerokeun. Ma, nyileuk bae geus. Kata ka sujud kieu terus. Pegel-pegel tas sirah geus. Ya culak cileuk batal. Mun culak doang mah teu batal, kieu doang teu batal. Allahu Akbar. Ieu mata tilu gerakan batal. Ya pemuda kadang-kadang salat di masjid, oh. Pemain basket mun nyengorong nya. Bulet-bulet. Lu cak imam haram jadah ya. Ya sholat ya, ya udah aya teorina ilmu. Matak lamun curuk doang mah andai kata urang atel pan jelema awang, lamun atel garo, lamun lapar, dahar, lamun haus, minum, lamun ngantuk, hees, jelema normal. Keur sholat atel garo lah. Teu masalah ngan make teori, tonggong atel, ulah digaro make 5 ramo, lempang leungeun kabeh, gosrek, ledeh tonggong. Cukup make curug, angkat saeutik tret, plek. Curugna nu gerak hiji, dua, tilu. Sabab curug mah anggota leutik, sanajan 100 kali gerakan curug digerakkeun keur salat, curug mah moal ngabatalkeun ka salat. Contoh bibi keur salat Allahu Akbar, tatangga nyetel musik. Ajeb. Teu batal. Kula tanggung jawab sholatna teu batal sah sholatna. Tapi siap loon. Allahu Akbar. Anak yeuh nu bakal ngarapihkeun ka emak. Ma, sing rapihnya mah sholat. Anak nu bakal ngalelemeng ka emak. Masya Allah. Matak moal kagentian kahadean kolot karena jadi anak kecuali hiji mun emakna kafir diislamkeun ku anak, lamun emakna abid amat dimerdekakeun ku jadi anak. Nomor katiluna emakna bodoh dipinterkeun ku jadi anak. Emakna teu nyahokeun agama dinyahokeun ku jadi anak. Eta nu bisa miparatan nebus karena kahadean kolot karena jadi anak. Ku anak ditebus ku ilmu ku anak. Matak urang salatna kudu rapi, anak pan bakal ngarapihkeun. Ngalelempeng dina urusan rumah tangga, ngalelempeng dina urusan. Andai kata urang geus bisa bakti kana jadi kolot, komo dina bab ilmu, mang. Di antara amal yang paling tinggi adalah birrul walidain, berbakti kedua-kedua orang tua. Bakti ka kolot. Matak di dia keluarga besar almarhum almangfulah. Hayang termasukkan hadis Kanjeng Rasul, waladun sholihun yadullah. Waladin sholihin yadullahu, anak soleh nu ngadoakeun ka kedua orang tuana. Lain sakadar doa bil azgar, tapi doana bil ahwal. Lain sakadar doana bil azgar, tapi doana bil mal.
Ketika kolot nangis maut, seluruh amal diputuskan pan ku Gusti Allah kecuali tilu perkara. Amal jariah, ilmu manfaat, nu katiluna anak soleh ngaduakeun. Ayeuna Abah Haji Asdi geus wafat. Ieu contoh keur urang. Lamun emak maot, abah maot, haolkeun ulah keur hoo. Kang duitna geus teu boga, Kang. Ulah bingung-bingung teu kudu ngundang ustad, teu kudu ngundang kiai, santri gerokeun, mang santri tiluan ka imah deuk naon, aing deuk haol. Haol sah haol emak. Yeuh, sering 100 bacakeun Yasin, 700 balik modar sia. Najis aing santri. Cukup ye, ieu ulah gara-gara teu boga duit haji urang teu haol. Naon sababna? Pan geus netral hadis Kangjeung waladun solihun yadun lahu. Anak soleh ngadoakeun ka kolotna mangrupakeun amal nu bakal ngalir terus-terusan moal diputuskeun ku Gusti Allah. Sanajan urang tiluan haolkeun, opatan haolkeun, haolkeun bae contoh. Nu matak lamun aya acara haul, aya acara maulid, aya acara nujuh bulan, anak nu leuleutik ajakan, siranyana paham. Syariat nu geus jadi budaya ulah nyampekeun ka eueuh gara-gara alam sutra di mana-mana akhirna muludan hampir punah. Kadang-kadang tahlilan sepi, yeuh ramekeun deui tahlilan. Naon sababna andai kata 30 tahun kemudian tahlilan geus eueuh di lembur bunut, ustad jeung santri gantung sarung. Ieu urang engkena bakal ngerima, urang geus maot eueuh nu ngiriman dan didiklah anak-anak kita. Matak urang ngiriman ka emak cau nu dikirimkeun ku ari, hakikatna pahalana datang ka Abah Haji Asdi. Urang zikir didatangkeun ka nyana, Masya Allah. Komo lamun indungna aya keneh, emak aya keneh, kudu leuwih pohara ngurusan indung tinimang ngurusan abah, tinimang ngurusan bapak. Cekang jeung Rasul ge selisihna antara lalaki jeung awewe 3 kali lipatan. Mun emak nitah, abah nitah, tuturkeun panitah emak. Mun emak menta, abah menta, bere ka emak. Mun emak ngagero, abah ngagero, sampeurkeun emak. Hiji waktu Kangnya Rasul keur kongko sore-sore jeung sahabat. Aya sahabat nanya, "Ya Rasulullah, aya naon mang?" Kami nanya, "Ieu ya Rasul, nanya naon mang?" "Ari ieu sih sabada Allah jeung sabada Kangjeung Rasul, saha nu kudu dihargaan, saha nu kudu dihormat?" Ceuk Kangjeung Rasul, "Ummuka indung anjeun." "Saha deui ya Rasulullah, ummuka indung anjeun." "Saha deui ya Rasulullah, ummuka indung anjeun." Sahade ya Rasulullah, abuka kakarak bapak anjeun. Bayangkeun, ummuka kakarak abuka, indung kakarak bapak. Indung sabaraha? 3. Indung kakarak bapana sabaraha? 1. Bapana 1. Indungna sakali deui. Ummuka kakarak abuka, indung kakarak bapa. Indungna seberapa? Bapana? Kela. Indungna tilu bapana hiji. Ya, haji maksudna kumaha? Iya. Maksudna indung mah 3 kali kudu leuwih dihargaan tinimbang darajatna bapa. Sabab indung mah leuwih deket, leuwih talazum, leuwih ngengket jeung anak adalah indung. Nu nyusuan, nu ngurusan adalah indung. Nu ngahadekeun, nu ngarapikeun adalah indung. Matak indung mah kudu leuwih dihargaan ku urang mah. Maka pantes kalau doa seorang ibu kepada anaknya bagaikan doa anbiya kepada umatnya. Orang bunut nganyeri ka emak. Mak dinya nyeri, oh. Mak digagalak, Masya Allah. Andai kata mak geus ngucap saceduh metu saucap nyata. Lamun cek indung dikutuk sia, jadi asbak deukeut mah coba hayo urang. Tunggal poe dicocolan rokok urang, hayo. Lamun cek indung sia bakal cilaka, maka satungtung nyana encan maot pasti bakal ngalaman cilaka tina tapak pang doa nu jadi indung. Matak ulah nganyeri ka indung. Matak baheula mah api, memeh puasa aya bab nganteuran, bawakeun rantang, sangu akeul, sayur medok, tambah bandeng, tambah bakakak, dibawakeun ka emak, memeh puasa bari munggahan, benernya. Ngaranna nganteuran, "Mak, ieu aceng nganteuran, Mak." "Masyaallah, ji ceng. Siapa geur amat. Ieu mak sakalian mah aya duitna, Mak." "Ceng, kana lama ceng, duit di mana?" "Menang jackpot mah, berkah mah." berkah mah ieu, hasil jackpot aceng berusaha mah." Menang maksuin mak ieu mak.
Iya, ka indung dibere kadaharan duit babagi jeung emak, emak dibungahkeun. Birrul walidain berbakti ka indung. Pamajikan dibelikeun baju, emak dibelikeun atuh. Pamajikan dibelikeun emas, indung belikeun. Emak senangkeun ku urang. Pan baheula aya nganteuran, ieu emak titah dahar ajakan ngobrol ku urang. Mentah hampura ka emak. Mak, hampura nyamanya. Aceng loba dosa. Isukeun teu kuasa mak. Doakeun mak aceng sing kuat puasana mak. Ngobrol sajam dua jam. Melepaskan rindu kepada orang tua kita. Ngobrol bebarengan terus kongko. Mak, aceng dek balik emang seburit mak. Atuh geus balik ceng. Lain mak, minjem duit mak. Aya 100 mak. Ieu ka indung mah ulah sok nginjem dengekeun. Mun hayang sugih ulah pernah nginjem duit ti indung dengekeun. Ulah sok nginjem duit indung. Sabab niatna nginjem pasti mung mayar. Matak jalma nu nginjem ka indung caklot baheula mah moal dibere sugih. Lain diinjeman emak mah dibere. Ieu mah ka emak nginjem bae, masyaallah. Mak nginjem surat taneuh mah. Indung mah ulah nginjem ka emak. Eta ngawaris kana fakir mah. Ngawaris kana fakir. Aya ge mere ka emak. Koman aya keneh mah kurang dimulyakeun menta jampe ka emak. Mak, aceng jampe mah, aceng deuk pesantren, menta jampe ka emak. Mak aceng deuk sakola mah, menta jampe ka indung. Mak aceng mah deuk gawe mah di KMK mah, yeuh. Minta jampe ka emak, masya Allah, dijampe ku emak. Mak aceng digawe emak di Stanley mak, minta jampe ka emak, masya Allah. Mak aceng digawe emak di Mayora ataupun di Cingluh, ya minta jampe ka emak. Samemeh ka kiai, samemeh ka ustad, indung mun anu aya keneh mak, samperkeun ku urang. Mereka adalah malaikat tak bersayap yang Allah turunkan kepada kita. Bawa cai ka emak, mak jampe aceng namanya, sing berkah hirup aceng. Bibi engke jampe bi anak bi, make bahasa bunut bae. Jik ceng sakola ceng, kuma didoakan sing berkah salamet. Jik ceng gawe ceng, kuma didoakan sing gede milik rezekina. Kang, hayang make bahasa Arab. Make bahasa Arab nu bibi paham, jeng bibi biasa macakeun. Ngarah seket doa bibi. Kadie ceng, jambe kuma. Bismika. Allahumma ahya. Bismika untung. Gawe dicing lu hees bah. Tak jelekeun nu ku ari di pagawean HSP jampena eta. Maka indung muliakeun penta jampena penta doana. Haju urang lamun geus seueuh Kang andai kata indung urang jeung abah urang geus seueuh leumpanglah urang ka kuburanana jelekeun tetenggerna. Ajakan anak pamajikan, ajakan incu kabehan, ajakan keluarga urang ziarah ka kolot-kolot urang. Kadanan teu bisa unggal poe saminggu sakali mah maksakeun. Lempang kana tetengger emak jeung tetengger abah jeuleukeun tetenggerna rasakeun ku urang. Pejamkan mata kita dan rasakan betapa kebaikan seorang orang tua kepada anak-anaknya. Rasakeun mang, bayangkeun abah baheula. Modal di modalan. Teu nyaho mamang, baheula sakola seseleh abah ngajual kontrakan. Teu nyaho urang kawin abah, leungit sawah tilu petak. Urang kawin ternyata memodal emak jeung abah. Urang sakola di modalan, kawin di modalan, usaha di modalan. Urang nanjeur tapak wujud ayeuna di alam dunia gara-gara emak jeung abah. Indung nu ngandung bapa nu ngayuga. Nu matak urang ketika datang ke kuburan beureumkeun, kudu karasa mang bageuna kolot ka mamang karasa rasakeun bae teu kudu wiridana naon mang. Teu kudu zikir naon cukup rasakeun bageurna emak jeung abah ka urang. Pereumkeun rasakeun ku urang ya Allah. Bener karasa. Geus karasa ku hate bageurna emak jeung abah. Menta ka Gusti Allah kalawan bahasa hate urang. Ya Allah, karasa bageurna emak jeung abah. Kula mah teu hayang nanaon ya Allah. Panghampurakeun emak jeung abah. Sakitu doang. Masya Allah. Tapi ngomongna tina hate. Panghampurakeun emak jeung abah ya Allah. Karasa jasa bageurna ka kula. Nah, geus kitu pasti bakal dijabah ku Gusti Allah. Datangan ka kuburan urang. Kang, kula mah hayang bari babacaan Kang, silahkan. Andai kata dibulak-balik sabing bilangan misalkan sajuz Quran, Yasin bae bulak-balik teu masalah. Ah, panjang teuing Kang, deuk Fatihah bae bulak-balik, Fatihah teu nanaon. Timimiti hadorot datangkeun ka anggusan Fatihah bae bulak-balik. Deuk kulhu bae bulak-balik, teu make babacaan naon teu masalah. Dek bismillah doang ge teu nanaon bismillah terus be bismillah sajam setengah eulos ceuk mana ye kaset kusut asana ye tangis angges bismillah bae
bahkan keur kos kieu ge teu masalah. Urang datang ka kuburan, pamajikan jeung anak di tukang. Al-Fatihah. Jadi mang. Paling jeung mana ieu kresekan ieu naon ieu? Dina harti ziarah teh lain ukuran tina zikir. Ziarah bukan sekedar tina zikir urang tapi karasa gedena kolot tina tapak aya kolot sabab ayana urang. Matak cukup dengan kematian seseorang jadi mau itu. Urang bakal maut, abah bager ka urang. Emak geus maut, bager ka urang. Tularkan kebaikan orang tua kita kepada anak-anak kita. Titipkan ajaran kolot ke anak-anak urang. Ceng, Aceng mondok heulan. Kedeung mah emak jeung abah deuk nanggung Aceng. Ulah mikiran sia gawe, sia boga duit, aing nanggung sia. Tenang bae sia, penting mondok bae heula sia. Anak mulai dipasantren-pasantren keun ngeri ku harinya. Akhir zaman ku hari ngeri jasa. Ketika budak laleutik geus tejar las ku hari. Kaditu ka dieu ngaji cukup panggungan, naik truk, turun tina truk, mau bendera turun mau bendera. Ngaji sorogan depan baheula mah lain kos kitu diabaji asli sorogan mang. Jelas kitabna, jelas talunjukna, jelas panyepretna, jelas panakolna. Teu bisa sakali kan getak kunyan jepret, jepret. Abaji asli pan galak atawa emang kudu galak. Magahan baheula mah kos kitu ieu, ku hari mah barudak ngaji henteu naon henteu. Aya muludan bering bagus membagus bae ngan ilmu dirina teu kena nyana. Jang ngaji panggungan mamang boro-boro asup ngaji mah 15 tahun ge belum bae. Mataki anak teh kudu ngaji nu jelas, nu puguh ngajina lain sakadar mau bendera leuleumpangan ngabeem. Cicing di hareupeun guru. Aya khidmah tengkena cicing di hareupeun guru ngaji jelas puguh guruna. Tahamula ima qiraah wa ima sama wa ima ijazah. Cicing hareupeun guru ngaji jelas. Ka dipagahan ku guru. Baca ku sia, baca ku urang. Ba patah ba pa, alif patah pa. Hijikeun bapa. Sin kasrasi ya alif patah ya. Hijikeun ku sia, sia. To alif patah to lam wau lam patah lol. Hijikeun kabeh bapa sia tolol. Tah bapa sia tolol. Ngaji mah kudu jelas ye ngaji. Budak leutik wari teu jelas. Sakola bagus, sakola teu masalah. Tapi kadang-kadang ketika mereka mencari ilmu dunia, fi dunia hasanah, mereka lupakan wa fil akhirati hasanah. Dunia mah hebat sakola malah disalahgunakan, rangsal pinuh ku celurit jeung samurai. Betul. Malah tawuran, mau pilok di mana-mana yu pentek. Oh, masyaallah. XTM, masyaallah. Oh, ya Allah ya Rabbi, lain kos gitu sakola, malah tawuran, mama seseleh ngajualan bacang, ngajualan segala macam anakna meyak-meyakin harta emak. Masya Allah, Masya Allah. Ngerikan jasa, budak leutik kuari. Komo di daerah Parung Panjang. Ketika Toronton dijieun konten. Dieureun-eureunkeun Toronton. Ceknya nama Toronton roti bakar meureun. Empuk ceknya nama. Dieureun atuh kalindes mah. Atuh Toronton kadang-kadang supirna ngantuk tanaon. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Henteu produktif kuari. Lempang peuting jadi gengser. Nanaonan itu jelas. Oh, Masya Allah. Mau samurai. Nying sinan jelema. Lamun bener berani asup akor amil bawa samurai. Tak? Gengser. Permabokan, perzinahan. Padahal mah gengser no asli. Ibu-ibu mau motor gengser ya tak? Ibu-ibu mau motor gengser. Oh, ibu-ibu mau motor jelekin ku mamang. Sen kiri tiblok-belok mang. Lurus mang. Lurus, kami di tukang mau mobil puyang ya belok tamual sih, lurus benyana, cerek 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 sen kiri, tangguan belok, korek belok ke kanan, blon ban, aduh. Di klaksonan ku kami boro-boro minggir, tek galedek, ibu-ibu kudu minggir ke, mual, pet, minggir, nyilek doang ke kami, pak yu cuknya, tak. Ta, ibu-ibu. Ta, ibu-ibu tak, kos itu. Mataki jadikeun anak-anak urang anak-anak nu berbakti ka kolotna. Sanajan teu kudu jadi kiai, teu kudu jadi ustad, tapi boga ilmu nya. Tapi boga ilmu, teu kudu jadi kiai, teu kudu jadi ustad, tapi boga ilmu. Yuk titip-titipkeun di pondok-pondok pesantren, di mana bae di Bunut ngabadeg, di Pasir Gadung loba. Kumaha di mana di ditu Abah As'ad, di ditu Abah Ali. Aya di Kang Opik ataupun di Kang Soleh di mana-mana terserah silakeun. Titip-titipkeun anak-anak urang di pondok pesantren. Sanajan keur teu hasil, sanajan keur teu jadi ustad ge, keur awakna insyaallah boga cacaang insya. Maka mudah-mudahan dina mangga ayeuna Abah Haji Asdi dihaulkeun ku keluargana
Mudah-mudahan almarhum almangkulah sing ditambah, ditambah, terus ditambah, jeung ditambah luhurna darajat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, kami kabeh anu hadir, mudah-mudahan sanajan jeung goreng-goreng patut geh dina amal, mudah-mudahan baik. Digulungkeun, dihijikeun, digolongkeun kana golongan kersana almarhum almangkulah Abah Haji Asdi, urang kabehan dibarokahkeun ku anjeuna, urang diselametkeun ku guru-guru urang, urang menang ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, sim kuring ieu mah idkhulus surur nomor kahijina, nomor kaduana ngiring tapaul hoyong tambah barokah. Mudah-mudahan sim kuring ge sami diaku sebagai murid anjeuna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hadin ahli nar. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim min nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqu dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakit bainu kafiatur hapunten wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.